Iya. Aduh, aing aing. Yang sini bes bes siap. Iya. Aduh. Siap. Ayo Kang. Ayo ngobrol banyak. Ieu mah punten abi ngawagel. Aduh. Enggak, enggak apa eta ge juk datang juk Nya. Dipencet nah muncul gitu gitu. Eh, Kang Ohang nuju di mana ieu? Ya di Katapang. Katapang. Ya. Alhamdulillah Katapang. Ya alhamdulillah. Di nu ngora. Nya ya nya ya. Ya maksudnya henteu. Wah, da geus kolot ieu mah. Ya. Di nu ngora kumaha sih? Henteu kal bilih kitu bilih. Oh, kalau kang ngorong we ningali uli omongkeun oge. Oh nya. Eta nuju sibuk naon ayeuna nuju sibuk? Ah, biasa we mengasuh. Iya Kang Ohang abi teh sakedapnya ieu teh punten satu acara tapi abi punten ngawagelnya ieu mah hoyong cumarita abi teh Kang. Mata. Kan punten nya wios abi carita di lab di dieu. Mohon. Nya kan kieu ieu. Abdi teh kan gaduh istri nya na. Murang kalih dua. Tapi abdi teh tos nya punten ieu mah kamari teh tos mencoba untuk hoyong boga nu ngora gitu tapi teu bisa wae gitu. Nah, teu bisa. Nya teu acan gaduh ridho. Nya panginten sugan abi ku barudak teh sugan gagal mi dua jadi abi teh gagal mi dua teh ning Kang. Iya.